Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Junet, Darwis, ingat keneh? ingat atuh baheula atuh. Aduh, kumaha kabarna ayeuna? Alhamdulillah sehat. Oh. Ka mana ari ayeuna? Semuanya ada kembali Oh. Gawe di mana ayeuna? di proyek. Oh, pantesan ieu papanasan wae urangnya jadi beureum kieu. Ka mana ayeuna? Balik naik nih, ternyata kebalik. Teu barang atuh yuk. Ayo, Sabari urang ngobrol-ngobrol geus lila tepangi jeung kawan. Iya. Baheula yuk. Iya. Paling lap geus lila tepangi. Lila ieu ka mana wae nih euy asa jarang panggih. nah di Jakarta euy, dulu jeung lain. Gawe naon di Jakarta? Di proyek. Oh, buburu proyek ya. Pantesan bu, jadi beureum kopoe wae benernya panas di Jakarta. Panas kan. Halus waktu buburu proyek halal eta kumaha capek oge. Urang ge kira aya masalah ieu teh. Masalah naon teh? Aya masalah jeung mitoha. Mana? Aya masalah jeung preman. Aduh. Nya hari intina mah urang butuh bantuan ti balad-balad. Urang mah bagi wae, aturan mah. Nuhun atuh saacana nya. Kira kok bantu. Baheula enggak bantu. Bagus. Aya preman masalah naon? Ya, ditahan mitoha. Preman ka ujang Batman teh apa? Nah habis sakit tuh. Ah, mun dicaritakeun mah panjang. Moal beak 7.000. Untung terdapat kemes oge. Aya ku kitu di dinya net Kalau wis urang kemampuan susah. Good. Santuy wis. Ini pangarepna. Mainkan. Urang asa kakutan bodi. Kumaha wis. Utangan Budi naon? Budi anduk, Budi Sudarsono. Ah heureuy wae wis. Tata baheula urang digulung nusa kelas. Oh, nu basa dibantuan ku urang teh. Nya ari anu jadi babaturan mah kudu silih ngabantu. Di mana-mana aya kasusah urang jeung babatur mah silih bantu. Siap. Ngomong-ngomong kala urang nelpon heula si Ajat teh. Di bawah si kesebelen teh. Siap. Tungguannya. Jat. Keur di mana? Oh. Iya urang di Kebon Jati. Jeung babaturan lama. CS baheula lah. Sok ka dieu. Yuk. Aya ke di jalan. Siap, siap. Wis. Jat. Ieu di dieu cenah. Untung gede lamun leutik wae ngerabut. Ieu. Tah, ini. Oi, duh. Naon Ya, Jat. Kenalkan ieu babaturan urang. Oh, siap. Ajak sudrajat. Nah, ieu Junet teh anu arek ngabantu masalah urang teh. Halus atuh. Ame tambah kokoh, kuat. Pokona mah ame mantep we lah. Oke. Abdi baru sabangku baheula. Iya. Bisa juga ieu, juga pemain bioskop anjing. Korea.
Hah? Lila di Jakarta ieu. Oh. Jakarta. Gawe di Jakarta ya teh. Jadi pemborong di ditu na. Metak papanasan ciga artis Korea Lee Min Ho. Jika loba duitna cuy. Aya meureunnya. Aya. Jadi engke didinya Jat jeung si Junet standby di hareup. Siap, aya jeung urang mah. Bos. Oke, Eta. oke si Danu cenah nyusup ka aten si Abah. Heeh, bener gitu. Ya. Heeh. Jadi supaya di mana aya kabar-kabar tentang Kang Ujang Batman, si Danu bisa ngelaporkeun ke urang. Heeh, bener gitu. Ya, Net. Siap, Net. Laksanakan. Cok atuh ayeuna mah. Jadinya standby ka hareup duaan. Siap. Siap. Urang arek ka deposit heula. Oke. Online. Siap, sing menang. Oke, brother. Siap. Hayu ku ya. Nah, orang Junet. Lain kuya. Maksud orang teh kuy teh hayu urang init gitu. Kadon paraseha ieu teh. Gerak arinit. Kacang murag, Kacang saha nu murag mah? kacang emak atuh ari neng naon atuh ngarerewas wae ka emak. Ari mah kunaon ngalamun wae. Heeh ngalamunan si Darwis emak teh. Mama, nu kitu masih keneh di pikiran. Tapi ngalamun wae mah teh ngalamunan sa kabogohnya. Kabogoh we. Hayang ngambek ya Bapak Ilaing si Abah hayang murka. Terus emang ngalamunan saha atuh? Si Darwis. Can kapanggih-panggih. Ah, mah nu kitu mah geus teu kudu di pikiran wae. Geus we nu kitu mah tukeran jeung sapi, mending ngukut sapi sakalian. Mun aya nu daek ditukeran jeung sapi, da moal payu ka sapi mah. Oke lah orang dipangneangankeun orang tukeran jeung sapi. Aduh. Kata si Darwis disaruakeun jeung sapi. Mendingan keneh ngukut sapi, mak puguh-puguh dijual mahal daripada ngukut si Darwis. Matak musingkeun ka salarea. Ih, lamun abi boga salaki jiga si Darwis, mendingan keneh dipurkeun we. Kitu-kitu ge si Darwis teh salakina si Teteh. Ah, si Teteh mah ku kabina-bina sabarna, mah mendingan keneh enggeus nu kitu mah. Terus emak kudu kumaha ayeuna? Ayeuna mah emak meser sapi tuker tambahkeun jeung si Kang Darwis. Serius eta teh kudu kitu? Lain serius, ari mah eta mah grup band serius. Ayeuna mah keur usumna oge grup band BTS. Kak pop, Nya nu kararitu zaman ayeuna mah zaman now eta teh. Blackpink. Aye nu kitu. Pusingkeun si Darwis mah. Teu kudu pusing, mah tenang, urusan milarian Kang Darwis mah bagian ini kita we. Emang bisa. Hal yang gampang kecil mah eta mah kucing atau dipancing ku lauk oge langsung kayak nyamperkeun gerak. Cius mah Nya da sepuguh si Darwis teh ucing. Meong bari kapanggihna. ari mah teu apa. Kang sidikan eta teh si Kang Darwis teh ucing garong atuh. Cinta. Oh, my honey bunny sweetie, tampan menawan pria idaman. Aduh. Tika full gosong kalian. Iya mah ku aja wae, ieu mah ku ngaganggu wae si Cine. Ini sinetron. Eur. Gak nyadar umur. Ulah we, si emak jeung si Abah romantis teh si Cuneng mah. Dasar abang si Cuneng. Ingat umur abah teh. Sepuh, dapaleun.
Maknya kurang teh kamar teh kali 17 tahun. Sweet 17, 17 tahun. Ini so sweet, sweet 17, sweet 17. Lain ngobrol-ngobrol ke ngobrol naon atuh bisa serius kieu. Menantu kesayangan abah si Darwis. Ulah gitu bah, gitu-gitu ge eta teh minantu kesayangan abah. Bela we terus bela minantu itu oge abah mah. Oh, nanti kok saya bela we terus. Naon minantu gitu abah mah yang geus goreng dodonges, hirup deui. Naon alaeuna Bener abah. pisan. Coba goreng patut deh. Bener eta. Ini Dasar teh ngarti abah mah tuh da Tadi kalakuan Abing geus hidung ngomong. maneh mah. Geus ngomong kasih emat tah tuker tambah jeung sapi. Hese cuneng. Abah, emang Kang Batman teh can bisa nyangan Kang Darwis dugi tepikeun ka ayeuna can kapanggi-panggi. Oh nya teh hese si Darwis mah tuh da lingas. Lingasnya teh leuwih ti balut sawah si eta mah. Hese. Mesinkeun salarea atuh ari kitu mah ari Abah. Lain lingas, Abah leueur meureun nu lingas mah bajing. Geus angke mah kuni kita we nu turun nu mirarian si Kang Darwis di kasebeleun teh. Lain. Di kita teh saha? Ari Abah teu apa? Teu gaul. Hello. Selama ini Abah kemana Hai, Mbak. aja? Saha cenah kita teh? Tuh. Da ngabijilkeun mah mimin los-los jadi nih kita. Ari Abah bilang mau di kota mah digentos nanginan kita. Jadi di kita mah. Mak, si Abah mending cerita ngabelakeun. Lain atuh da wayang sorry. Menasa jauh tina mimin dari di kita. Asal kadenge artis euy. Tapi kan baheuna bing juga artis atuh ayeuna Oh, mah saprak nya. di kota mah. Itu budak saha pan budak Artis Abah menang jeung di emak pahanya. hasil cinta buah emak dan Abah. Geus we kieu. Urang ngabubur bodas ngabubur beureum deui ieu carana mah. Ganti ngaran. Usaha Hah? Palurah. Abah emak. Stop. No protest. Neng. Kamari teh apa teh anu nabrak teh anu datang apa? Nabrak si Danu. Saha Abah? Kamari teh nabrak saha cenah geuning. Saha bah nu nabrak si Danu teh saha? Oh, si Darwis. Mantuan si Danu, tah si Darwis teh datang nganterkeun si Danu. Nu nabrak mah orang mana? Kok kemari abang panggih jeung alona Kang Ujangna. Ngobrol jeung abang di kebon. Teang atuh puguhkeun si Darwis bisi kumaha onam. Ngaranna teh mun teh salah mah si Sahong. Ayo atuh urang teang. Saha Abah? Alo Kang Ujangna. Terus kumaha si Danu atuh Abah? Ayo buru urang teang ieu. Cenah mah potong sukuna da dibawa ka rumah sakit Cipaten. Nah, Mun teh atuh salah Abah. mah, Bet kudu si Danu nu ti Cilaka teh. Hayang masih Kang Darwis Abah nu cilaka kitu teh pikeun ka sukuna potong. Juneng. Tong sok ngadoakeun kitu ieu. Kitu-kitu oge eta teh salaki lanceuk Juneng. Ah, da nyeta kitu tah cuneng nekeun. Tuh kan Bah, si Mama ngabela wae kan kasih Kang Darwis teh sangkirang oro-wodol kitu. Ya bae we. Jadi kumaha atuh? Rek ku cuneng wae. Kuni kita rek ngihan si Darwis teh. Yes, serahin aja sama aku. Aduh, katanya bahasa yes aduh. Eta anak abah aya ku gaul. Kade, Neng, barina oge ieu. Salama permasalahannya sih bisa diperbaiki, mah perbaiki untuk make jalan siga kieu. Nyewa, mama tersep. Santuy Mak, santai. Abi kan boga jurus silat nu basa diajarkeun teh ku Abah baheula anu gayana teh. Het. Gitu mah. Jangan mah sia-sia abah ngajarkeun si cuneng teh. Nyerep halus. Nya nyerep lebah kitu nama. Kan tidak ada hati nurani.
Bah, Ari abah tadi enjing di kebon. Rende anjing-anjing deui da tadi si emak teh memang masakeun ini tuh da parusing gitu sawah jeung eta sing di kebon lah. Tuh untung bah neng kita teh mekal ieu tuangan kanggo abah. Oh kebenaran da Abah lapar itu. Abi teh ieu teh Mana, mekal Cing? teh jeung aya kerecek genjer. Tah eta gua Abah bapaknya ieu teh resep doyan Abah pisan eta, gitu heuh. sareng asin pada beureum bah. Aduh. Cocok nikmat. Masuk atuh. Ayo bah orang pura heula bah. Untung Tadi diberes ieu. si emak mah lieur. Da eta Mama olah. ieu Mama si mikiran we. darwis we.